Rama Guru bagea kapayun lenggahna sajajar jeung diri kula kapayun Rama Guru. Nampi kana pangbagea wios pun paman cekap di dieu sejak ngarengekeun naon rupaha nu rek dipadungdengkeun ku hidep kasep. Dawuh timbalan anu sakumaha dina mangsa kamari diwartoskeun ka hidep mangga ayeuna geuning geus datang budakna. Timbalan kasep buah mustika emang di paunangan Gatot Kaca kahareup lenggahna cu kaulan pamang di payun putra Gatot Kaca nampi kana pangbagea kalayan nyuwun katampi sembah sinungkeum kaunyuk Rama paman Arjuna puja stuti hidep ditampi dening tangan loro kiwa lan tengen disimpen puluning hati pun dehing mastaka nuhun paman kahunyuk eyang nyanggakeun sembah. Nuhun kasep nuhun. Eta sora nepi ka teu dipiceur sasieun jiga bapana Bima. Abong kena teng maruteng bebenyit anak cengceleng anak meraku kuncungan. Matra TS kaluhur. Ples we bapana. Ngan rada beke hungkul anakna mah. Nya. Kali perkawis paman naon bageur. Tina naon rupiah kalepatan ageng sareng alitna mugia paman tiasa ngahapunten kana kalepatan putra dalam dina kasalahan urang pada saling maklum sabab eta teh jimat nu paling ampuh-ampuhna di jagat wayang-wayangan mungguh urang salaku makhluk teu leupas tina salah jeung bener dina mangsa tungkul wae sok rajeun luput dina mangsa istuning samenit ganti sajam robah janji sore rajeun tara kapake isu kasep komo bari jeung sifatna kolot kanu jadi anak istuning teu aya dunya kinasihan kanu gedenya aku gedena kanu leutiknya aku leutikna najan bari jeung ka anak lanceuk saja si anak sorangan timbalan kitu mungguh ka anak mah jaro ka karasa kumaha ka si aswasta mah teh aduh lirna ngeuing ndog bebereumna hayang naon teh bulung dicuponan komo mun karada kaduga teh mah kadang-kadang sok nyeri hate lamun teh karada kaduga ka hayangna nya da geuning mang mah baheula menyang syarat ti budak ama mah prihatin ti leutik nya baheula si Aswata mah hayang roti buaya nepi ka teu ka sorangna nya nyeri teh hate nya komo waktu keleutik mah make jeung hayang es dong-dong nya kapaksa we mang odong dibawa kitu mungguhing kana karaos pisan karasa pasti kitu da siklus jelema mah kitu kabeh oge kasih kalayan aya pikersana naon ieu teh paman purwa ngeuking silingih dongkap ka dieu memang aya perlu anu rek ditepikeun ka diri anjeun ngan saheulaanan saacan amapok terolong nyarita paman hingga Kang Semar oge sumping ngahaja diondang ku kaula disamper ka tumaritis eta teh si Semar timbalan be paingan bau menyan di petempatan atuh da. Nah tuh angger gitu wae diondang ketapan kadangu ku salira Gatot Kaca saurna nyamper batur menyamper dan rami ka polsek nu gelo disamper muni asa hargaan pisan hirupet teh kapayun Kakang Semar kaharep euy kapayun gua aduh aya anaknu tuh jo karareueung we narasaan
tipayun nampi kenapa bagai asal ira kalayan nyanggakeun semah pangabaktos kaunyuk juragan pangaulaanmu nuhun Kang kawuwuh kasepuhan di jajakan tun kalina di eta hapuntena tumorojok tanpa laratan dongkap ka dieuna hapuntena pilih cologok maklum ciri sabumi carasa desa Jawadah tutung diritna sacarana pilih ayat cara nu kacarnak di desa nu kabantun di pakampungan nu kajingjing di pakemitan nu tesapuk sareng mamanahan hapunten nu ditadak uji sim abdi halayan jisim abdi teh disamper ku juragan anu dedeheusna ka ieu patempatan isin namahna taku margi digugusur wae ku juragan anu palai di sarangan dedeheusna ka ieu patempatan teh ayana lain asa pang dipika butuhna we teh si eta hirup teh kawas ieu mah penting we hirup teh saukur hirup jadi kakeset oge nya nuhun Kakang Semar dina kalahan urang pada saling lubarkeun jeung kaula laras Kakang Semar nyalira di Tumaritis biasa we jeung barudak di laluar nu si cepot ayanya aya kade tong jaya desa ulah cara-cara kamari aing minggu-minggu kamari datang ka dieu aing balik senal dipaku punten we da pun anak bae waras deh didik ulah bebas deui hirupna teh timbalan tansah diajeng-ajeng paman aya pikeun saeunam kieu kasep saperkara mangga hatur kabingahan hidup geus bisa nyosan kana pangangkir timbalan kadua ti eta mang ngahaturkeun rebunuhun kana rupaha jasa anjeun di nagara salaku Pandawa anu dina wangkit kiwari Pandawa teh ngeuyeuk dayeuh ngolah nagara di Amarta anu memang teu saeutik sumbangsi hidup ka nagara teh memang gede pisan katinggal jasana salaku lurah tamtamanagara anu ngilu sepak terjang banting tulang dina ngayakeun keamanan di negara yen nagara sejen teh bakal mikir dua kali rek ngadon ngajajah negara Amarta teh ayana Gatot Kaca jika astina kitu mikir dua kali da kulantaran aya Aswatama nya pun anak taku kituna menta supaya kahareupna sing langkung pageuh saring cing pageuh kancing saring set pageuh iket yakin negara sejen rek ngajajah negara urang teh sababaraha cara boh ngaliwatan kasar perang boh ngaliwatan lemes nyata ngasupkeun barang-barang nu teu dilarang di negara di antarana minuman keras narkoba jeung sajabana kukituna cingceung paningali pangdengeng jeung sajaban kedah waspada permana tinggal ulah dumeh nagara keur aman anu tungtungna teh ngabalukarkeun urang cicing di nagara teh ngantep pisan kana ieu perkara keamanan timbalan diestokeun paman najan di kisim abdi ge kitu we naon ceundak di kampung oge sakarada kaduga margi warga masyarakat oge kedah gaduh rasa tanggung jawab dina ngokolakeun ieu nagara ngiring andil da panginten nulakan jandela nulakan panto jeung nutupan jandela rek ditahuai polisi piraku nu hartosna teh tos kasadaran sewang-sewang boh ngaronda sareng sajabina bener kan bener eta ku aya ngomong wae teh si koplok mun hayang ngilu au biru mah teh nya
rombongan lain main lagi tapi ngeceprek panggedena mun ceprek pantarikna dahar panggedena leung mah teu wisan mah timbalan dau paman deui jabati eta anu aya di anjeun ti sakawit kasumpingan rama guru residorna ti jajar sokalima mangsa kamari anu aya patula patalina dengan kalayan anjeun nyaeta ama jaro saena ku salira we langsung kumaha mangsa kamari parantos badami ari sampai ku anger itu mang mapadu nepikeun hungkul sanes aya mah aya nama aya jenisna panuhun we sangkan langkung paos tina mangsa cumaritana bilih kaula tina basana langkung teuing atanapi aya dikirangan deui kaula ama wae timbalan mangga kalenggahna kapayun aya naon aya tah aya naon sepuh ku aya ngomong jeung pe teh timbalan hampura iki jaro ieu lain dengar timbalan mangga kasep Gatot Kaca buah hate kemang soca mustika eyang di pawenangan cu hampura ngagagu kana rupa aktivitasna teu sawios iya ngahaja mang dongkap ka dieu eyang dongkap ka dieu teh ngahaja da sini ka Madukara teh ka tempat paulinan asa jalan kacai jeung anu leuwih raket jeung Padawa mah lintang ti jeung Ki Jaro kasep dau tah nu matak dina lebah dieu dangukeun ku hidup timbalan jauh di jugjug anggang di teang jauh teu kurung cunuk anggang teu kurung datang dina pudunan ngadudut tina tanjakan ngageang tinu datar ngagandeang kasep eyang dongkapna ka dieu manggul utusan nu jadi ratu raja sifatna raja astina nyaeta Prabu Suyudana anu nita piwarang mang dongkap ka ieu patempatan saperkara masalah silaturahmi kadua nanti eta memang anu aya anjeun nyaeta kahirupan putrana raja kakasina Dewi Lesminingpuri anu ayeuna teh keur gering nangtung ngalang layu beurang tega kana dahar penting tega kana sare leuwih waas lamun lumpat ka tempat sare ngan guguling anu digugulung dipake tilam kaeling dasar katangtuanana teh lain penyakit syariat awak tapi penyakitna penyakit batin penyakit batin penyakit asmara timbalan anu memang gede geus dewasa eukeur eta budak teh memejehna remaja putri putra katari kataji kapati-pati kapentang asmara gama puji jajaka urang nagara amarta kapincut numawi anu dipikapalaina teh teu aya deui putra nabi mah nyaeta Gatot Kaca tah minangka eyang dongkapna ka dieu wawakil sang Nalendra maksud sabda panglamar ka hidup sebab eueuh deui anu dipikapalaina lintang di hidup eta budak teh lamun teu kawin ka hidup moal kawin-kawin uluh jang geuning panglamar geuning cu sok menta supaya diwaler menta supaya dijawab ame eyang teu mawa paisan kosong tah kitu kasep. Mudah-mudahan we hidup nampi
wejar meneng-meneng lara den atin nira petenge atin nira salin pawarasa salin pawarasa kalawan Raden Gatot Kaca sakedapan boten ngawangsul marganipun peteng penggali nyata ku kasauran guru dorna ti Jajar Sokalima nanging kunirahangan ngandika sang Gatot Kaca kutan teki itu eyang gitu Kaca disangka dedinyana aing ngadengekeun di luar dulu juragan Gatot Kaca anu ngalamar ATM dewek aya nu ngalamar wah beres le tere hajat ya urang ieu nya lah beres aya bahan dewek kesenian ditanggap ieu lekuna naon aku susen ai turun nu manyer ngadak-ngadak sepi paingan da sapar nya ayeuna dudungan aya karep buat terongkah hajatnya bagja nu luar biasa kaulan ai karunungan angke jaga moal teu hajat rongkah tuh raja jeung raja le sidik bakal tamu anu sumping nya duh terjadi lengser si ambuna mah eta we si Bunda Lilis wae ngeunananan dua jeung mamah toronton wae nya bagja dulu aduh dahdahan we nya cing walar kasep nyangakeun sadaya daya iya sarebu ulah janten bendu salaksa ulah jadi murka ulah jadi rangating penggali salira di luhur saosa pramuti handap saya bas dampal punten manawi naon kasep naon bageur para lu narutus gunung palias darajang alas inggis nepis pasiran anu tangtu margi pinggir kasauran salira kaula teh asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan pasalna sanes nampi kana kaasih sanes nolak kana kanyaan panginten sakaterang putra panjenengan kana mian rumah tangga teh teu disandarkeun kana ridho na kolot duana barat tetep kudu aya cinta antawis jenis sareng jenisna nuhun ka aceuk geus mining puri paratos aya rasa birahi ka putra panjenengan nanging dina lesan dieu sanes kaula dengirangan rasa hormat ka salira sanes bade nampik nanging kaula teh dina wangkit kiwari teh can kaancikan sir birahi ka istri teu bogoh kales mining puri masana sanes eta upami ngudakana Yuswa memang kaula teh paratos langkung tis 30 tahun lalu nanging kaula teh can aya dina hate kedah garwaan kedah bojoan margi kaula bingung nu kumaha anu birahi teh nu kumaha rasana nyaah teh nu kumaha rasana cinta ka istri dedengean teh can pernah ngalaman cinta tah can hor can pernah boga ka bogo tah can ari hidup kosok pernah kateu ulit ka karaoke tah can aslina di malam bo kelanan apan hidup mah bisa ngapu ya dina mangsa digeunawiyati di awang-awang meureun ulin teh kadang-kadang ngaliwatan nyata pakampungan ya ngaliwatan desa aya walungan gede anu biasana imana teh panggung kene tah biasana mararan teh di walungan pernah ningali awewe kitu nya kantos ninggal nyareuseuh di wahangan katingali geuning oratna make sinjang
kabeungkeut ngaboleklah ka tempona ning ya kantos ningali praosan biasa wae dolo itu lamun ulin ka mall mall gede di mana we sok aya geuning urang Cino apa Cina Indo ning sararak calana teh ketemu bimbing sebelah sugan kitu panon teh hayang melong terus eta kitu teu aya biasa wae lempeng kaula mah dolo itu di Kota Baru sok aya nu lari mararecet bajuna teuning nya nu jara roging sok aya resep ningali kitu biasa wae alah jauh pisan jeung emang baheula kasih tong bujeng hingga pangijeng awewe nempo cangcut we dipoe da mikir emang mah tong bujeng hitung ngaliwat ka warung aya hand body loba pikir teh yang meuli we da hurik leungeun teh mun tong sieun goblok jika nu ngahina kai teu nun teu piraku kasih pak asa teu mungkin buat teu normal jaro aduh lamun misalkeun ieu mah aya lalaki heuh ka tempo anu keur fitness ka tempo dadana teh 3 tahu ning anu seterek kumaha biasa sawai malahan lamun teh mamana ngajak gelut bekontak dicumponan mabrung dilawan ku kalau lamun teh mamana ngajak gelut ka putra panjenengan heuh warasa sir aya geuleuh we nu aya aya kitu normal deui buah peleuh kitu asa piraku da budak ini ke atuh kumaha aja ro aduh kumaha atunya kasep ya kieu atuh daun ulah waka nampik ulah waka nolak kana kaasihna ieu tingali we masa depanna naon sababna ya tingali kana sejarah anu tangtu Kurawa jeung Pandawa teh pasehat silih ala panileutik tipu budak silih ala nyawa beneng cewek tiba heula nepi ka ayeuna kulantaran naon nyaeta merebutkeun nagara Astina anu eta nagara Astina teh sabenerna mah hak warisna mah Pandawa ngan kulantaran Pandawa mah jemar mana teu buru we boga nagara amarta anu sababat jeung Astina da ayeuna balik deui kana dinya ieu teh Lesmini teh putri raja di Astina dina mangsa hidup meureun ke jaga kawin boga turunan hiji mangsa raja lengser ka Prabon moal hanteu anu bakal neruskeun tahta kerajaan teh lintang ti putra ti hidup tah kitu ieu teh manjangkeun tali mimitran sadayana ku kituna sing keresa we kasep ampun iya ampun kasep ieu mah ame sangkar lugina hate salarea Pandawa jeung Kurawa teh bakal kabeungkeut tina kahadean kulantaran hidup daek kersa nikahna ka Dewi Lesmini Puri piraku teh ngadekeun nya ampun iya yang gunungan aing geus ate awe nya aya kitu mah pengku pamadeganana lamun nitah maka aing tong bujang hingga gelis siga Lesmini Puri kitu genut oge teu naon aing masa beunghar di rarung aing makeun bae lah sabeunghar mitoha jeung tong curah carek ulin asal sugih we aing mah nya ada padahal mah daek we heula nya kadang teu bogokeun bae aing meramet-ramet ku aing we heueuh aduh kumaha geus kejadian kieu aing heueuh ban calung dijual deui itu jadi mah nya OPJ geus kontrak di kumaha kasep ampun iya bawi raos putra panjenengan upami tea dipapaksa ku salira dina mangsa dudunya seperti kitu teh sanes udagan kangge putra Gatot Kaca bawi raos kaula upami udagan teh sangkan ngahubungkeun Pandawa jeung Kurawa hade tea lamun tea kalau rumah tangga pinanggih jeung sakinah mawaddah warohmah
tapi lamun teu dasaranku cinta bilih jaga engke. Lamun tea kaula menakan rumah tangga anu awet rajin, anu temah nate ngabalukarkeun dua keluarga jadi pasea. Kahiji gitu. Kedua, kada turunan bakal jadi korban. Panuhun yang ulah pada maksa. Kasep, ya, jika baheula deui. Zaman eyang, zaman bapak eyang baheula mah eueun nu bobogohan diadu-adu ku kolot. Tapi teu burung we geuning. Arana wet aranakan arincuan. Nyada benten nu ngajamanana eyang. Panuhun ulah pada maksa. Kumaha jaro ongkor kajanyikeun jadi teh. Ari hidup aduh. Kumaha tuh nya? Olo era amah ka dieu kasih. Sing sae ngolok lah. Amat teh geus janji ka anggar sidana teh jadi. Tapi budak kalah kaki ya gini. Kakak nolak era, beungeut meureun ka manakeun atuh. Kolot bakal wirang. Gatot kaca timbalan. Pandang mah emang kasep. Lalaki mah menang dina mangsa maneh menang deui awewe engke jaga bae kawin 2 kali oge. Panuhun we kasep. Widian. Wayahna. Sok kalau ngaganggu we setan di seberang aja. Nya. Sok. Wayahna. Sing daek ieu mah atuh kieu we kasep. Kumaha? Dibere waktu sangkan mikir anjeun. Tah kitu sae paman. Sok dibere waktu na 3 poe, nah 4 poe. Nyuwunkeun waktu sawe kaula. Sabaraha poe? Nyuwunkeun waktu sawe kaula 20 tahun mah paman. Raden Arjuna asa dipopokan kokotor tur tak menang wiwirang anu tantu ku ngadanguonna caritaan Gatot Kaca. Sabulu-bulu jocong miuni cara pameun teu beureum lir beusi atah beureum. Kajadian naon ieu nepi ka rame kieu. Dunungan ngaluarkeun ke segala. Rek mencit hayam camani kitu. Lain. Pan bapak hayam kalkum. Nya Gusti nu agung ieu kajadian naon alah sagawat ola gunungan dicare kawin mung kawin nah kajadian jadi kieu leuh Gusti nah kumaha kitu eta mitir dorna aya wae teh si Ajo aya we nah si Ajo apan kitu dorna geuning Ajo nah kitu ning nya kajadian ka kieu leuh nanaonan Syah Semar Badranaya agan punten jisim abdi sanes kumawan tunanging ieu mah pilih kausap korod salira jalanan iteh tuang putra turunan salira engke jaga lamun teh perlaya salira beureun ieu nu reskeun teh pakracak teh nu lamun teh salira nepi ka pati tuang putra engke jaga mutuskeun turunan kahiji kaduana pihak musuh teh bakal seuring ningali ieu perkara teh nu dipenta teh lintang ti pasiana anak jeung bapa. Apaan sidik juga Gatot Kaca teh jelema sohor. Sohorna juga Gatot Kaca teh kulantaran kasaktian jeung kemandragunaan. Anu geus ngajait wibawa komara sepuh-sepuhna ayeuna diperlayakeun ku salira sok sahanteuna. Emut kana lebah dinya pihak musuh bakal rame bakal keprok bari lumpat. Sia teh buah ka aing goblok. Pihak musuh itu Kasya, hah? Ayana. Ka aing siling mah. Cicing syah. Hirup ukur jadi kekeset kitu cicing. Cenah saya kana jadi kekeset nu, etang-etang jadi kekeset we. Upami ka tengah bumi teh kekeset teh panginten kalalotor di bumi teh. Hor, si koplok. Cicing Badranaya lauk buruk milu mijah dari anjeun. Saya keneh lauk buruk milu mijah masih keneh hirup tibatan lauk mijah milu buruk hancur kabeh malik-malikeun keplok teu dibalikeun mah tuh hamoda sia geunteu dengan teung sia eueuh nah sia teh nyingka sia
mun teu nyingka aya bahan maneh pati sawiya sim kuring we paehan pah lu ayana nah kalakar di Ciruhan nyingka sia nuhun agan diurus dilelemut diatik dileletik teh mulang tarima teh kucumido kena beungeut ti sim abdi nuhun agan kalaka nyungkun si kurang ajar nyingka moal saena mangkeragan kula terusan ieu seuneu ieu udah ai gara-gara sia Semar Badranaya rasa kena sia penasti kersah yang tumampara Semar Badranaya sasat sejati sabet ku keris pancaroba nanging leungit tinu sayakti ilang warna sanyata leungit tina tinggali salarea kayaan anak kerales di patempatan rasa kena kuat keluar kebul jero waduh cek mang oge da lain turunan manusia turunan jurig saya mah nya pupuhuna budak hideung teh si eta teh nya jurig hideung di budak hideung ngarukan aku mah dulu si dede teh BRC teh si eta kumaha si kaca kabur kurang ajar sia tinu asih timu benci tinu nyaah timu ngewa boroma diberi madu kalaka dipicin si kurang ajar teh para badega sadayana keprakeun ka prajurit sajumlah prajurit sangkan mawa pakarang sacakalna tewak si Gatot Kaca paehan si kurang ajar cocok dipersaksi ku kaulah ayo ayaku cocok pisan hirup teh keuna kana mamarah da hese di alapatina si Gatot Kaca di aslina ayeuna ku bapana kabina-bina teuing si kurang ajar teh bapak aing ngaleungit dulu da eta begitu urusna teh sia eta ciuis dah cucuk rungkangna teh nya si jebaeun nepi ka kitu paehan Arjuna podara teh si kurang ajar teh nya lu well sia ayah naon da sia aya nu labu kitu jamu itu tapi ini kan nyeri kena punuk lah go ibu ka teh tapi bau kelek kita bau cek mani aing deui karena maksudnya keur nyumput di saha di mana aya nu nyumput bebeja gua ge laos sia naon sia Tumbe. Apaan aing dorna bleguk? Kau sok api jodoh mang we kaing. Sila aing neungeul ka dewek teh. Sila aing neungeul ka hulu dewek teh. Kuring. Nanaonna sih teh? Nanaonna sia? Kabina-bina teuing nepi ka campelah ka dewek nya oh si lain dewek teh saha aing teh dosen aing teh rektor aing teh guru besar aing teh pangagung emang nah hak asasi kuring saku manusia rek diukur ku tunggu sapatu anjeun nu meh pangagung nu meh rektor adil teh kasarea euy emangna teh asina ieu teh amarta di asina nama bisa kena dijual belikeun hukum teh nu sangsara nu balangsa bisa dirawujet segala nu beunghar mah moal daun naon da hukum lagi dijual beli di mah henteu goblok sia
dewek goblok naon goblok teh nah dewek goblok teh masih lain sia nyut kain ini masih lain ya jadi tamu teh kakak dengarkan pribumi hargaan pribumi euy jalan teh keur aing ieu teh ke salarea ieu teh kurang ajar ka mana we karep ngomong teh ye ai syakirana teu daek ka kasama teh make jeung memaksa teu daek matak naon neangan lian atawa ka aing geus dila aing ngajoblot teh lain babat lain tanding juring sia atuna ada sarua we da aya mah zaman operasi plastik bisa kasep oge jiga agak jali agak jali alungkeun sia mah kolot teh ye dangukeun ku salira teh ulah ka mana karep geus kolot dunia teh euy hirup teh moal jiga orai megar terus moal hirup ge jaga hiji mangsa bakapae tok kitu wae si lain teh yeun kahadian teh ka saha we atuh sia teh aya ngaku-ngaku ku ngomong di luka-liku sakal batur ngagugu padahal tukang tipu si lain teh ngaku-ngaku resi ngomong di ulah li sakal batur kataji padahal tukang dengki tok kitu hirup teh ai rigig santri legek-legek di pasantren maca Quran ti bubudak maca hadis leutik tapi hirup teu akur jeung batur eta teh sarua jeung hirup meri kumaha meri tingali aing ngojay unggah poe tapi hanyir ke bawah pae meri teh lai aing kan goblok miuni meri na kumaha ieu lain very good very well henteu udut henteu well kumaha barudak dengekeun Arjuna sajilakan deui udah kabur si kurang ajar mah jago kandang we sengaja teh eueuh we ka dieu si kurang ajar paehan jaro paehan segala kerja paehan kuman silaka kejadian jadi rame kieu leuy naon bapak eueuh juragan teu kaca di kepung waku mangap juragan Arjuna ngeprakeun prajurit salarea dulu wah di pagelaran luar rekep kayak gegep itu prajurit tingali sakitu tohagana sila siap komandan siap komandan lah komandan ayeuna aya tugas ti Gusti Adipati Arjuna urang laksanakeun siap gerak ya gerak lah pokona mah Aisyah sih kadang ngampangkeun lain ngampangkeun nak kieu karakter euy mah dialekna kieu. Nah, si kurang ajar. Aya naon ieu teh komandan? Aya naon dan? Aya naon lur bos nan? Teh si eta. Sampelak sa komandan kitu, ada batur gaple jeung uing. Batur keur kieu geus make saragam komandan we, sia cing bisa ngahargaan. Tuh adi beuteung da teh. Kawin da teh ka adi aing nya lamun manehna campula kawin didudut ku aing adi aingna sia teh ye ayeuna mangsana kajadian anu kiwari karandapan nampi bejat di para gas anu aya di keraton daerah Madukara yang bakal tewakeun kurang salarea saha pokona hiji bangsat lain tukang beca deui lain Pol PP urang mah saha pangagung negara pangagung ya tukang korupsi teuing tukang saliku teuing tukang ulin lain tukang nguseup lain sideuna aja ujug tukang nguseup nya pilih kitu tah nya ya anu ditewa ku urang salarea nyaeta pangagung teh putrana Gusti Arjuna malahan cenah rek hirup rek paeh teu naon kitu ya bakal diberi hadiah naon pokona hadiah mudah-mudahan we umroh namanya hayang umroh hayang umroh ke mana eta ka Kota Baru lain umroh ulin itu eta mah ulin teh ulin
pengantin namina umroh nu kitu teh nya kitu saha ngaranna ana teh Gatot Kaca saha wow Gatot Kaca mana ini Gatot Kaca kedua tertilu hiji-hijina lurah Tamtama Negara waduh anjir buset atuh eta mah dan dunungan salarea danjen eta mah nya piraku Gatot Kaca mah jeung ditewang sarua we urang nyamperkeun paneungeun dan nya eta kitu teuing apa kasusna naon nya eta apa waduh kumaha dulu teuing atuh kumanya hari akurat itu data teh akurat ieu teh bener ahiji oh ahiji teh naon ahiji teh naon ahiji teh aslina pisan gitu mun ahungkul aslina bro dengekeun baing cenah atuh da urang yakin bakal eleh jeung meunang eta resiko dina perjuangan sebab perjuangan mau bisa ngawujud tanpa pengorbanan ngerti najan itu loba najan itu sarua hiji najan hiji mau tapi tetep eleh lamun dirampok urang saharian kutan teh sing inget urang prajurit aya paribasa gajah paeh ninggalkeun naon nanya ka itu kasih teh jawab berikan di gajah paeh ninggalkeun kandangna lain goblok teh tukang gajah paeh ninggalkeun dahareunana gajah paeh ninggalkeun pamajikan tapi katu baraleg bisa gajah paeh ninggalkeun gading apa ditanyakeun permanen nya ka uing heuh apa kita apa no jadi gajah paeh ninggalkeun gading kompak gading untuk menerikeun atuh sa maung paeh ninggalkeun belang manusia paeh ninggalkeun kontrakan teh warisan lain pamajikan nu ngora nepi ka kararitu hirupna teh manusia paeh teh ninggalkeun jasa ka nagara ka bangsa Indonesia ini poho deui aing tuh ngomong bicara teh cenah pokona kaji teh gading kadua teh belang katilu jasa gading belang jasa siap gading acan so gading belang jasa gading belang jasa sip sok yuk mau paeh ninggalkeun gading maung gading jeung salah jeung tarik teh maung teh gading pan gading mimitina maung teh jumro jadi tuh mau mah ninggalkeun belang ya sia jeung balik atuh nyate didinya nu salah dan ongko mimitina cenah gading kadua belang katilu jasa cing balik lur kalahkah nyarekan ka komandan nepi ka eueuh kasima pisan ka komandan teh eta da kumisna dar memakai jeung di kitu-kitu atuh mun jiga baheula mah kumisnya gede tai deui geura so boleh ku naon masuk raremen teh darapal di dieu aing motak di kieu teh geus naon kitu kita mah aya hubunganna jeung gelut atuh geus we make jadi pentas segala budak SD lain urang teh nya geus atuh kitu mah tapi buktikeun kakompakan urang sabab ieu galak anu kaca teh jago pisan ieu nya tapi ku kompak urang bakal bisa menang bisa unggul urang gitu siaplah tenanglah kita kan picking semua budak picking urang bomber ongko
pokoknya orang tembongkeun kesatuan jeung persatuan di negara. Siap. Gerak. Bagus. Lencang depan. Gerak. Itu saya kebrang perang. Bener. Karena ceuli sih teh. Udah bener. Padahal makan baik atau terang naon atuh sapatkeun ceuli hiji mah sudah ketos. Siap, gerak. Bagus. Isyarat di tempat, gerak. Siap, gerak. Bagus. Lencang kanan, gerak. Salah. Lencang kanan teh nyata ka kanan teh ka dieu. Kanan teh katuhu teh raik, jawana tengen. Kanan teh ka dieu. Pan ieu kanan ieu mah kiri. Mereka deui. Salah geuning ieu mah. Nah, da aing baheula ge SD paskibra kanan mah ka dieu deuleu. Di mana-mana oge. Montong make jeung kecawis aing kumanan aing leuwih nyaho. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Astagfirullahaladzim. Ka dieu goblok, ieu kanan ka dieu. Aing kumanan aing leuwih nyaho. Siap, gerak. Rek guguma. Bade. Rek guguma. Bade. Nah, atuh. Aing kemanan aing leuwih jago, aing leuwih ngarti. S2 aing. Bala-bala hiji. Eta menyatu atuh teh. Geuing maing. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Nepi ka neugdreug pisan miuni bagong ras beuheung teh. Ka dieu. Komandan, naon? Komandanna malik ka itu geras jauh. Ka itu baikna. Mita ka aing ame guyub. Tong paeunteng-eunteng kieu ka itu manyeureupna. Baiklah, kami jadi komandan teladan. Aduh, ieu dong. Ngeukeun. Lencang kanan, gerak. Nah, denyo ku sia. Eta begung sia teh. Ngarti bener nama. Dasar komandan buta arah goblok ieu bageurang. Euy jigana mah mabok kecubung urang jigana mah.